Wilujeng tepang dangudeui para mitra sareng acara dongeng enteng Mang Jaya etang-etang hiburan pangbeberamana di channel YouTube. Atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun para wargi kasugri kaum dangu nu tebihna nu caketna da teu tebih teu kedah teu tebih teu caket para mitra di YouTube-an nya. Aduh, kantun iya, kantun diklik para wargi, aduh, kantun diklik, dan cedera para metos, ayah dina HP, ayah dina komputer, ayah dina siaraan, ya nanti, Smart TV, sareng saja bina, mangga nyangakin ya para wargi sadaya, channel Mang Jaya, atau pincang channel Mang Jaya Official di channel YouTube, anu memang para wargi ngangkat dongeng-dongeng Mang Jaya. Itu di antawisna Mang Jaya ngaturkeun nuhun bingah para mitra masih kene katungkulan ku Mang Jaya jaman tos robi anu baheula para mitra jaman siaran teh mung saukur di radio ayeuna para mitra parantos nyaeta ka mesmas ka ieu ka media sosial atanapi media massa sanesna anu mana para mitra ayeuna mah tiasa kapantau sakuliah dunya. Kitu di antawisna para wargi Mang Jaya ngaturkeun nuhun mangga para mitra jagi kesehatan oge mitra pon kitu deui para mitra aduh ati mitra sadaya hatur nuhun katampi sangkan Mang Jaya sehat tiasa para mitra nepangan mitra dina acara dongeng ieu hatur nuhun mangga nyangakeun carios nyambung jaka tarung karangan kidupa dina bagian ka-57 tetep Mang Jaya ge para mitra umajak ka mitra nu teu acan subscribe bae subscribe be para wargi mangga saseueur-seueurnan tapi da saurang hiji aduh saurang hiji para mitra subscribe gitu aduh mangga atuh para mitra sadaya Mang Jaya ngaturkeun nuhun oge di toel eta channel locengna boh like-na para mitra komen lagi mangga bahan kau pertimbangan ayo admin sareng Mang Jaya oge da kalan-kalan Mang Jaya ge maca dong ieu komentar rupi-rupi katampi sadaya komen katampi para wargi mangga katampi mangga nyangakeun bagian kalimat 7 jaka tarung karangan kidupa. Para mitra sadaya, alhamdulillah Mang Jaya aya hibar pangduati parwargi tiasa mancen tugas deui neraskeun hanca nu katuna kamari carios nyambung judulna jaka tarung dongeng enteng karya kidupa para mitra kasangakeun ku Mang Jaya sapara kanca ti studio mudah-mudahan tiasa nyugemakeun parwargi sadaya sasieureun sabeunyeureun mugi katampi kalaya nyugemakeun mangga nyangakeun carios nyambung judulna jaka tarung. Dongeng kamari parantos dugi kanalika tarung antawis Bahrewok ngalawan jaka tarungnya para mitra. Oge apandi ngalawan Mang Danu. Kumaha terasna ieu dongeng mangga urang teraskeun bae. Harita memang Bahrewok nafsu luar biasa ngahareupan jaka tarung. Jaka tarung pon kitu deui para mitra memang manehna ge nafsu na luar biasa ngahareupan hiji jelema anu kungsi ngalumpuhkeun bapana anu ngaran Kartawirya teh. Sabrut harita Bahrewok rek nyacar bolang deui maksudna nyaeta rek nyabet peuheung jaka tarung tapi jaka tarung ngelok memang harita teh manehna ngagunakeun gerakan anu disebut gerakan sapu jagat tumerapna pikeun Bahrewok nepi ka ngagulitik sabar harita lantaran kasamer palebah bincurang napisan ku suku jaka tarung demi suku jaka tarung para mitra teuasna alabatan catang kalapa anu malang sigana bae kitu da eta tumerapna ka Bahrewok nepi ka merengkel sukuna barang geus disabet teh ngudupruk labuh ngegeblug lirnang ka murag dina tangkana barang geus kitu tetapi bubuhan Bahrewok ge lain jalma jore-jore kasebut para mitra hiji kolot anu kasipuh ku pangaweruh ka patri ku pangarti sirejeig manehna nangtung deui siap deui rek nyerang musuhna tapi para wargi sadayana memang luar biasa gerakan Bahrewok barang geus nangtung siap sadia sedangkeun harita jaka tarung masih kene ngagoler tas ngagunakeun gerakan sapu jagat teh rek dihanca ku Bahrewok ku bedog teh
Atu pungguh eta lamun seugeuna mah bedog pasti kena kana sirah sahenteu-henteu na ge dina emisna kena kalatak-tak. Tapi bubuhan Jaka Tarung para mitra geus ahli geus bisa ngijir ka mana eta bedog datang ngan saukur kira-kira ngagentak saeutik bari jeung ngagesérkeun awak aya kana 2 cm mah da antara bedog jeung awakna ngan saukur 1 cm bedog nepi ka ambles kana taneuh dina palebah bedog ambles kana taneuh dina palebah harita keneh Jaka Tarung masih keneh ngagoler manehna bisa ngagunakeun sukuna ngahunjalkeun ti ditu mah ngahunjalkeun barewok tumrapna pikeun ka barewok mangalayang para wargi eta mah dikhinjalkeun ku Jaka Tarung dioyer ku suku bari jeung harita teh keur dina kaayaan nangkep karak puguh tumrapna pikeun barewok harita teh ngajengkang aya kana 3 meterna sedengkeun bari jeung ngenajak teh Jaka Tarung mah terus manehna bisa nangtung hayo geura budi rewok nepi ka mana kasakten anjeun nepi ka mana wawasan anjeun moal burung ditadah ku kaula sok bah rewok nafsu luar biasa ngagidir para mitra nepi ka ngadegdeg awakna huntu kekerot atau puguh harita manehna ngageserkeun ikat barangbang semplakna barang geus ningali bedogna geus jauh ti manehanana atau manehna hayeuna kudu ngagunakeun tangan kosong atanapi dina kaayaan lemor sok sia Jaka Tarung montong asa aing teu deungeun sia geura lawanan ye aing ye aing can boboleh aing can jadi pacunang gusia sok nepi ka mana rek tarung sabara likur taun moal burung dilawanan ku kaula nyarita teh sanggeunana sia rewok dong nyebut tarung sabara likur taun dina menit ieu detik ieu anjeun kudu paeh dina menit ieu detik ieu anjeun kudu mulih ka jati mulang ka asal dina menit ieu detik ieu anjeun kudu bertanggung jawab kana kalakuan-kalakuan anjeun nunggeus-geus kalakuan anjeun es tuning kalakuan ngan saukur ngajujur nafsu ngumar amarah demi keur kapentingan anjeun pribadi bari jeung teu nyaeta hartina mah anjeun teh salilana nyiksa kadengendeungeun contohna bapa kuring kungsi diroga halaku anjeun mang likur-likur taun lumpuh ayeuna geus cageur deui sok rek kumaha hay aisyah marukan teh nyawa teh boga sia deuleu aing geus heulaan rek dipentah nyawa ku sia mah cek bah rewok para mitra nyarita ka Jaka Tarung atu Jaka Tarung lep harita nyerang nyata nyusul reknya nyerang ka abah rewok ku tenggelan umateni dina jurus kahiji anu buleud pisan peureupna eta mah jurus kahijinya buleud de peureup para mitra ngahiuk bangbaraan lamun seugeuna mah ngadagor kana sirah moal teu lenglengan para mitra da bisa ranyai atuh dan bubuhan memang bah rewok ge lain jelema samanea ngan saukur ngalegot saeutik plos tenggelan Jaka Tarung ngeplos ngahiuk angina karasa kana ceuli tapi bubuhan kahalangan ku anggang jadi teu keuna kamanehanana barang tenggelanana teu keuna teu loba carita Jaka Tarung malikeun leungeun kenca nyata ngabanting maksudna marek ngahareumat kana palebah cangkengna kana bobokong ieu para mitra cangkeng beulah kenca teh ka bah rewok bah rewok ngarti serakan leungeun beulah kenca mateni rek ningang kana cangkeng manehna nyata kana ieu kana iga burung tapi bubuhan bah rewok kejelma jago jeung ngarti manehna ngajaul ka tukang ngagajleng aya kana 2 meterna plos leungeun Jaka Tarung ngeplos deui ningali ngeplos da Jaka Tarung ngagajleng para mitra nyata manehna rek nyepaku suku dina gerakan tojer kuda teh atu puguh tumerapna pikeun bah rewok anu kakarengan gajleng teh katojer ku suku katuhu Jaka Tarung dina gerakan tojer kuda tumerapna pikeun bah rewok nepi ka ngadayagdag da eta palebah keur ngadayagdag Jaka Tarung ngagajleng deui disikat para mitra ngagajleng nyampeurkeun ka bah rewok eta mah teu mangga pulia bah rewok lantaran barang keur ngadayagdag teh disamer palebah ceulina duanana dicakal ku Jaka Tarung eta ceuli di bawa ka handap terus dipasangkeun ku tuur tumerapna pikeun ka bah rewok nepi ka amrol huntuna sapada harita da eta huntu aya 3 madem ngaracleng bari jeung baloboran ku getih palebah sungutna barang geus kitu manehna Jaka Tarung bakat ku nafsu-nafsuna ngaluarkeun jurus anu luar biasa mateni nyaeta jurus anu katujuh teh para mitra jurus pamungkas anu seug lamun ieu keuna mun aduh tumerapna luar biasa
Tapi bubuhan memang bah rewok esok sana jadina kayaan lanang terlir. Maneh nangis ngarti bahaya nampu kamanehanana. Eta barang jurus anu leungeun katuhu Jaka Tarung ngahemat rek ninggang kana dada. Lamun kena mata kerbah atu bah rewok harita keneh ngaragragen awak tigulitik para mitra barijeng newak suku Jaka Tarung. Puguh pelebah tigulitik teh Jaka Tarung ripuh lantaran suku na katewak diangkat ku bah rewok tumrapna Jaka Tarung nepi kangga geblag nang karak pengkang. Baranggeus ningali kitu bah rewok kuatna luar biasa. Manehna bisa nangtung bari jeung ngelapan getih anu ngaleuy tina bibirna lantaran huntu tilu cuplak rawitra. Jaka Tarung nya kitu keneh manehna nangtung. Nah, kalakan nyeupah bah rewok ngabulae kitu nyeupah euy. Lain nyeupah mah awewe atuh lalaki. Barang disebutkeun nyeupah bah rewok ti loba nyarita. Terus manehna nyerang li kurang ajar sia. Wani-wani sia nyoplokeun huntu aing. Kurang ajar. Aing sok sanajan huntu coplok. Moal munurus dasiku moal ngejat satu nyang beas. Manehna nyokot peso para mitra atuh eta peso analan manehanana. Peso dibalangkeun ka Jaka Tarung bubuhan Jaka Tarung para mitra ahli tur kesit matana gebreu tu sakitu rancingisna manehna ngabagi mata eta mata kaditu kadieu peso tilu para mitra dialungkeun bah rewok teh harita kene beunang ditewak dina cacapit leungeunna Jaka Tarung. Memang para wargi sadaya ieu gerakan teu katingali ku mata tapi bubuhan ku latihan nu asak. Latihan anu geus biasa pikeun Jaka Tarung newak peso anu tilu tengan saukur dicapit ku leungeun bah rewok gogodeg. Barang bah rewok gogodeg atuh Jaka Tarung geus seuri. Sok kaluarkeun dewa wasen Andika bah rewok. Ye si Jaka yeuh nu bakal lawananana. Andika kungsi nyebut sudah lawan sotowong pikeun musuh tapi ayeuna ulah sambat kaniaya si rewok. Ye peso kaula dibalang geuneuh ka Andika. Eta peso tiluanana malik deui. Bah rewok kesit nyingcep ka ditu ka dieu. Trup-trup eta peso nancep dina tangka nangka anu aya tukangeunana. Eh, montong loba babacot sia. Jaka sok sia. Lamun bener-bener Andika lalaki langit lanang jagat, urang tuluykeun Tarung. Nepi ka mana nepi ka bebeakan antarung antara urang. Teu pakapino gawe. Bah rewok memang pikin kaula tujuan kaula kitu. Kahijit tujuan kaula nyata yang males pati kasingsaha anu kungsi nyiksa ka bapa kaula. Kadua nyata tujuan upang utamana hayang ngaberantas karaman-karaman jelema jahat anu salirana ngaruksak katentreman masyarakat. Tadi antarana Andika bah rewok anu kukula kudu ditumpas. Tapi lamun Andika ti ayeuna nyarita ka kaula yen Andika pertobat moa sakali-kali deui ngajalankeun kalakuan-kalakuan anu nirca anu teu munasabah jeung umum, ngajalankeun kalakuan-kalakuan anu dilarang ku agama jeung darigama, Andika bebeja, Andika pertobat ka nu Maha Kawasa dihareupeun kaula tan wande ku kaula dihampura. Kurang ajar sia nyarita teh. Nah direken budak rodek kulu ka aing. Aing kudu tertobat di hareupeun Andika keheulaanan. Heh budak ngera, budak ngera. Montong gana-gana Andika jago deuleuh. Kaula si rewok, yeuh geus legok tapak genteng kadek. Hah, asana teh kudu eleh ku pantar Andika keheulaanan. Loba keneh kakuatan kaula. Para wargi sadaya memang harita bah rewok bari jeung ngawat hiji kakuatan. Yeuh kakuatan ngarupikeun kakuatan batin pikeun bah rewok. Da eta para wargi sadaya kakuatan batin bah rewok dikaluarkeun memang tumerapna pikeun Jaka Tarung rada oge lantaran lungsek tur lieur para wargi lantaran memang baheula ge kungsi bah rewok ngabogaan keris anu disebut keris tea ngaluarkeun sinar anu sinarna rada hejo kabulao-bulaoan. Ye sinar tumerapna pikeun jelema anu ningali kana ye sinar teh bakal lungsek. Harita ge memang bah rewok krisna geus potong tapi memang khasiatna jeung mujarabna eta jimat masih keneh nerap di bah rewok. Ayeuna mah lain kris nu katingali hurung teh awak bah rewok katingalina hurung. Bubuhan Jaka Tarung pinuh ku elmu jembar ku pangabisa. Aya paripaos ka patri ku pangarti kasipuh ku pangaweruh. Sok sanajan ngaharupan lawan nu sakumaha oge manehna tenang dina kaayaan tenang. Puguh para mitra sadaya ai lanjung namala lanjung tenang tetapi tenang.
Emang ia kesempatan digunakan kubah rewok palebah Jakatarum siga nukir lalanyung rada liur seutik. Ia kakuatan manehna bah rewok teh ngemat hiji kakuatan disebut gerakan gugur gunung. Gugur gunung harita keneh para mitra dikemat tumerap napikin bah rewok jag-jag luar biasa. Manehna menyerang sahibas dada perut jeng suku geus manco. Aki perut anu parang sakitu bulunna uur anu sakitu teasna ngajedak sahrita pisan para mitra ka Jakatarum. Tapi bubuhan Jakatarum ge para wargi sok sanajan manehna dina kaayaan leneng, gerakan anu disebut aji batu karang teh nerap di manehanana anu tumerap napikin bah rewok diri ibarat anu numbrang karang anu ngajungkiring tibatan Jakatarum nu tiguling kalah ka bah rewok mental aya kada 3 meter balik deui ka tempat asal. Bah rewok bogodeg kurang ajar sia jaga bener-bener andika teh leber ku wawanen ka patriku pangarti kasipuh ku pangabrut tapi kula yeuh anu geus legok tapak kenteng kadek moal mundur sasiku moal ngejat satu nyambeas. Tapi loba carita manehna para mitra nyokot deui hiji bedog memang mawa dua bedog dikaluarkeun. Ieu bedog gerubakna hampir satampah kumaha we juga bedog paragi ngarajang bako nyerang deui ka Jakatarum dina serangan anu laungkungna kesitbatan tadi. Ngahiup bedogna dina ulin gerakan kolecer muter tumerap napikeun memang Jakatarum rada oge rada naon teh rada pusing mikiranana rek ka mana ieu bedog nyerang. Tapi tiloba carita serat harita Jakatarum nyabut siku-siku maksudna mah rek nahan gerakan tiba rewok. Bedog mubeng diluhureun sira bah rewok ayeuna mubeng hareupeun bah rewok atuh puguh muterna liber abarat kolecer tapi katinggal herang nu buleud we para mitra bakat ku lalot-lalotna eta bawon bedog. Tibarang geus marnah pisan hamak pisan ge tinggangkeun ka Jakatarum. Tapi Jakatarum memang manehna ge geus aya perhitungan. Asak perhitunganna ka mana eta bedog bakal keunana. Pang disangku siku-siku tep dicapit dina gerakan capit hurang. Tumerap napikeun bah rewok rada padet tek nyabut bedog ge para mitra macet. Eta gerakan capit hurang teh ditentok sakali ku Jakatarum. Tumerap napikeun bah rewok ayeuna mikir tibatan manehna kudu ngajolong-jong ngajong-jolong leuwih hade dilesotkeun atuh puguh dina sagerakan wae bedog bah rewok anu satampah geus pindah ka Jakatarum. Lung bedog dialungkeun para mitra jauh naker sok bah rewok rek naon deui Andika. Bedog Andika geus beunang ku kaula ayeuna dina kayang lemor sok hayang naon. Yeuh Jakatarum sok sanajan kaula dina kayan lemor kaula moal leata-ata sok urang tulikeun tarung. Para wargi sadaya anu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng eta bah rewok nyerang deui ayeuna mah ngagunakeun gerakan anu kadua deui nyaeta gerakan gugur gunung anu leuwih disampurnakeun. Memang ngajere bebeng awakna bari jeung suku rek ngahumat saibas dada rek nyerang ka Jakatarum. Dan memang lamun eta sukuna aya si Ihan mamereun dina gerakan hayam adu terek nyiih ka Jakatarum. Tapi buhan Jakatarum luar biasa ilmu panemu jampe pamakena manehna ngakulitikeun awakna atuh plos serangan tiba rewok teh. Demi bah rewok nu nyerang dina kaayaan molos jeung molos diwae manehna cape bubuhan manehna geus kolot. Dina ceuk napas maeleh napas antara Jakatarum jeung bah rewok. Pangarti memang sababad tapi memang luhur Jakatarum dibandingkeun jeung bah rewok. Oge dina napas elehnya tantukna mah eleh sagala-galana. Ayeuna para wargi urang coba capkeun tarungna antawi Semang Danu sareng Apandi ulah ngan bah rewok we sareng Jakatarum nu tarung da ayeuna ge Mang Danu sareng Apandi anu nuju tarung urang dongengkeun. Sateu acana ngaso heula para wargi. Demi tarungna Apandi sareng Mang Danu rame pisan para wargi. Sarua ilmu panemu jampe pamakena memang tarung bener-bener. Amun dina kakolotan mah memang kolot Mang Danu tapi dina kakesitan luar biasa rupina bae para wargi sadaya. Apandi teh eleh kesit ku Mang Danu.
eta hiji kasempatan harita apadi ngirimkeun jurus para mitra, jurus anu tumerapna lamun segeuna kana tangkal cau mata kerubuh tapi bubuhan Mang Danu ge teu eleh kesit panenang nalegot kagigir klak leung apani beunang pisan ku Mang Danu eta dicekel para wira eta mah tumerapna pikeun apani atuh kabanting harita keneh memang Mang Danu ge luar biasa dina bantinganana atuh blak harita meninang karak bengkang. Nafsu luar biasa. Bubuhan harita apani boga gerakan anu disebut gerakan orai senok tea parawargi warahan tisanjaran. Harita dikaluarkeun ngalegot gerakanana atuh gerakan orai senok teh. Memang tumerap napikeun Mang Danu rada oge lieur. Oye, nah gerakan naon ieu teh yeuh? Nah berkah dieu gerakan teh. Tak liur ima yuk cik Mang Danu para wargi beri jeng manehna tarung teh norowecho matu leh wae Mang Danu teh bubuhan memang biasa na tukang norowecho malu Mang Danu teh atuh para mitra pikiran dengan Mang Danu mah. Aduh ya Mang Danu ih tenang rekamananya yuk soko yuk kadiyo yuk maka dia yuk untungnya kita wais ya kudog sok kita hadir serangan dewek yuk. Harita para mitra leungeun leungeun apani manco rek notong ka Mang Danu tapi bubuhan Mang Danu gerikat barang leungeun rek notong pisan kana sirah lep sirahna ngelok plos leungeun ngeplos disemat dinu kadua leungeun kadua plos deui leungeun para mitra teh leungeun katilu para wargi katuhu kejak katuhu teh leungeun katilu hampir Mang Jaya salah nyebut leungeun katilu. Aduh ya wabun memang serangan apani luar biasa mateni dina jurus orai sona senok teak bari jeng awakna bari luak leok kasisi kagigir tapi pikin Mang Danu memang ngejaringa luar biasa barang harita apani rek notong pisan Mang Danu ge ngaragragen awak dina gerakan sapu jagat tumratna pikin apani memang rada katalinguhan aiti luhur awak teh kuat kuda-kuda di luhur kuat leungeun-leungeun nyakitu keneh kuat ngan kuda-kuda di handap para wargi sadaya nyaeta suku manehna tangtunganna teu kuat naker atuh puguh para mitra harita keneh ditebas ku gerakan sapu jagat teh ngajunggel sapada harita barang geus ngajunggel tamang danu jerejeg nangtung deui teu sabaraha geuning gerakan teh ai sugan kuring teh gerakan naon teh nu bieu teh lugat legot kitu nya. Jika gerakan jelma liur, selebor, mabok, mabok kangkung, jika nama gerakan selebor kangkung, remur, ulah dikeluarkan ratu ceng gerakan selebor kangkung model gitu mah, cek Mang Danu. Asya kurang ajar sih ya, nyarita teh, asal weh dulu. Iya, kuring mah teh asal wae ceng nyarita teh, nu bener, pokoknya mah, iya ulah gerakan gitu mah, ulah dikeluarkan ke kuring mah, tuh ah, mal asup dulu gitu mah. Atuh, tumrap napikin apa nih, memang luar biasa nafsu nang. Harita teh nyerang para wargi nyerang puguh atuh slep leungeun teh para mitra nepi ka manco rek ngadagor kana careham tapi bubuhan Mang Danu ge pinter lep harita teh plos leungeunna meuni ngeplos da eta mah para wargi ku ngeplosna leungeun bari jeung Mang Danu ngagajleng ka hareup atuh puguh tumerapna eta mah tak-tak leungeun apani jeung leungeun Mang Danu teh eta awak apani jeung Mang Danu teh nepi ka rempet sapada harita. Ieu kasempatan digunakeun ku Mang Danu ngan saukur ngangkat tuur saeutik. Aduh. Apani keuna pisan kana cengcelenganna ka tuur. Ih, kunaon, Ceng? Ih, da naon teh nya dua-duaan ya? Hayu gluta dua-duaan geus budak leutik. Apani nepi ka murungkut para mitra bari nungkup cengcelenganna geus kitu ngagulitik ngagebrukeun maneh. Dulu itu ini kapal perengkelan. Nah, jika pusing gitu gelut teh. Oh, tuh beres tinggi mah yuk. Mang Danu mua. Ayah tuh, gerakan awan. Oh, gerakan pusing. Merenjit-merenjit, gerentela pusing teh. Nah, bebe rentelan gitu. Gerakan teh. Ayah apa nih awuh-awuhan para mitra dan nyeri atau jeng seul. Eta we cing celengan gitu kasih kua ketuur luar biasa tumerap napikan apani napika geger lengan bakat ku seul yeker kepala bah geger lengan habak harita para mitra di sepak pisan ku Mang Danu tumerap napikan apani tadi anu nyekel cing celengan malik aina nyekel canggeng aduh tah aina warada lempeng ya oi tadi mah gerakan disebut gerentel pusing aina mah disebut gerakan gedebong jauh dekat tinggal di lempeng sok dan nangtung deh ceng ah
Uruai gelutnya kuduani sakit rumah itu. Hitung-hitung idewe latihan itu. Nah meni epes merting budak ngorate. Eleh kukolot budak ngoratenya oi. Harita Mang Danu mah panas terus-terusan ka bepandi. Atuh. Terus nangtung deui geus lila mah rada lila rada ler apani nangtung. Kurang ajar sia. Mun tarung sia ulah wani-wani nya. Ngababuk ceng celengan batur sih. Woi tarung mah naon we, sapa bodoh sapa pinter ceng ah. Nah sana teh. Mungkin ya mun aya peraturan mun kitu tarung di panggung aya peraturan. Aya tarung ieu mah da peraturan naon we nu keuna pokona mah. Ina ele, tidinya bodoh mah tuh lah katarung ya. Si Danu mah tuh lain jelma jore-jore dulu. Ya, jelma jure bising teh nyaho ite. Mang Danu bari nepak dadana ngona. Ngahina kapani. Ya Ujang, lamun si Ujang can boga ilmu penemu jampe pamakean hade, ulah wa katarung jeung Mang Danu ya. Lantaran Mang Danu mah lain jelma atah-atah geus kasipuh ku pangabaru. Ya geus kapatri ku pangarti. Wah, untung lo bawa omong si Danu, siang ada si Danu. Oh, sadu ya, tu dah bawa lagi ku inung bapak tadi bere teh si Danu, kuring mah. Danu mah iya, galawora, Danu teh, Danu iya, Danu abdi, Danu saha, cing, sok lah, hayang nyaho weh, ibu dak mora iya, ek dijajal pengartina kumang, hayang nyaho, lamun Ujang lulus, ke kumang rek diajukeun. Diajukeun jadi naon sia, oh jadi upas, biasa weh, upas desa. Kurang ajar sia, ngahina luar biasa. Para wargi sadaya harita, atuh apandi ngamuk luar biasa. Tidak itu nama yang huak ngawik Mang Danu. Tapi bubuhan Mang Danu gesok sana jan ges kolot. Teeleh atah-atah dina ranci ngesna. Bubuhan memang masih kene warahan Eyang Mirepak Silodra. Balik deui para mitra dongeng tarungna antawis Bahrewok sareng Jaka Tarung anu kacida pisan hebatna. Ye dua jago para mitra nanding guru. Dua nanang geus tarung kokolebatan hampir teu katingali ku gerakan mata. Daeta kulebat kolebatna teh siga angin we para mitra ngahiuk lieur utama angin puyuh. Da tatangkalan-tatangkalan ngeuna saukur sagede bitis we mararubuh harita teh kadupa ku gerakan manehanna. Da geus tuning Jaka Tarung ngaluarkeun sagala wawasen nya kitu keneh Bah Rewok ngaluarkeun sagala wawasen pikeun ngalumpuhkeun musuhna. Lantaran cek pamikir Bah Rewok, lamun eleh kungaran Jaka Tarung berarti manehna eueuh hartina hirup di alam dunya. Cek paribasana tarung anggeus-anggeusan ngabelaan bebeneran antara Bah Rewok jeung Jaka Tarung. Para mitra sadaya, Bah Rewok tidinya mikir jero hatena, ay sugan gua aing kudu ngaluarkeun jurus buhun ye. Kurang ajar ya budak ngora teh sobanianan. Na tandingan ka aing mapakan diri aing deuleu. Cek jero hatena manehna ngaluarkeun jurus para mitra. Leungeuna para mitra jiga nu maen kuntau, memang ieu jurus buhun pangwaris kungsi baheula manehna guguru ka hiji jago urang Cina. Para mitra jurus kuntau digunakeun. Memang tumerapna pikeunna Jaka Tarung rada ngahulang sakeudeung, tapi bubuhan memang Jaka Tarung geus ahli. Parang siak leungeun Bah Rewok nyerang, manco pisan rek nyerang kana mata, tapi bubuhan Jaka Tarung ahli ngalegot manehna sabara lengkah ka gigir. Tumerapna pikeun Bah Rewok nyeun nojos angin, palebah nojos angin pisan. Eta leungeun para mitra palebah hapuhu leungeuna pisan diketing ku jurus teungeulan ujungan. Tumerap napikeun Bah Rewok nepi ka merengkel sapada harita. Aduh, kurang ajar sia. Karasa uya asemna nya Bah Rewok. Sok geura kaluarkeun wawasen naon anu kaluar ti andika, moal burung dilayanan ku kaula. Montong sombong sia, takabur goblog sia. Aing can eleh ku sia, sok. Manehna ngan saukur ngepret-ngepretkeun leungeun geus kuat deui. Atuh manehna Bah Rewok nyerang deui para mitra. Da manehna ge boga teungeulan ujungan, maksudna mah manco dina gerakan pedak Ciheatea. Maksudna rek ngagebug ka Jaka Tarung, tapi bubuhan Jaka Tarung luar biasa jagona. Manehna ngan saukur nyiapkeun awak wungkul, bareng hamak diteungeul ku gerakan anu disebut pedak Ciheatea. Da teungeulan ujungan memang Jaka Tarung lir batu karang. Heunana para mitra nepi ka ambles aya meureun kana saparapat meter maka handapna.
tapi bubuhan Jakatarung kuat pina aji batu karang nages nerap. Memang ambles kahanap tapi tekarasa naon-naon ngan saukur manena ngagajleng deui kaluhur. Tapi barang ngagajleng sukuna ngait kana akar-akar nu aya dina taneuh para mitra waktu ambles tea. Puguh ieu kasempetan digunakeun ku bah rewok manehna menojer dina gerakan kejer kuda tea tumerap napikeun Jakatarung nepi ka ngageblug harita buh jeung deui taneuh-taneuh nepi ka rungkad aya saparapat meter mah coplok lir anu kusingku. Tapi untung bikin Jakatarung jadi seolah-olah manehna aya nu nyabut da tadi mah pageuh pisan eserek nyabut. Tenggelan kitu-kitu bae mah bikin Jakatarung teu dirasa ku manehna. Da memang aji batu karang nages nyerep kana awakna. Tenggelan tiba rewok teh kabeh sok sanajan keuna eueuh anu hartina mah nimbulkeun hal-hal nu teu diharepkeun. Ai nyerina mah memang nyeri para mitra ngan eueuh tapak-tapakna acan. Kitu perbawana aji batu karang anu nempel di Jakatarung. Bah rewok geus loba ngagunakeun gerakan-gerakan tapi manehanana geus teu bisa nyerang ka Jakatarung. Antuk nawanehna nyarita ka Apandi. Apandi kabur. Atuh para wargi ngagajleng ka tukang teh sababara lengkah aya meureun satu mak ngagajleng ka tukang. Da eta mah saharita balik kanan berembeng loncat dina gerakan kidang kancana. Tapi bubuhan Jakatarung ge manehna teu loba carita belegut ngudag dina gerakan kidang kancana. Paantai-antai para wargi sadayana, bah rewok disusul ku Jakatarung oge Apandi lumpate di udag kumang danu. Opatanana memang mahir dina gerakan kidang kancana, anu leuwih jago teh iwati Jakatarung. Jakatarung leuwih lihei dina gerakan kidang kancana, ngalumpatkeun awakna teh deujeun hampangeun pisan. Teh eta we, lir ibarat panah anu kaluar tina gonewana. Meninga belesur dina sakedet netra geus katingali harita bah rewok nina ngahunjalkeun abadana maksudna mah nyeta rekna hayang ngahadangan bah rewok. Da eta para mitra awakna nepi kahampang pisan belesur celak aya kira 50 meter geus hareupeun bah rewok geus ngabejega atuh puguh tumerap napikeun bah rewok. Barang manehna ningali anu ngabejega teh si horeng Jakatarung reuwas luar biasa. Jakatarungan rek lompat ka mana bah rewok? Sok sanajan lompat ka alak paul, sok sanajan kahalangan ku gunung tujuh sagara dalapan moal burung di udang ku kaula. Sok rek naon deui ayeuna? Wah, kagok asong deuleu. Bah rewok harita memang kagok asong para wargi sadaya. Memang dina kakuatan nu pamungkas manehna rek ngancurkeun ka Jakatarung. Ieu kakuatan memang disebutna teh gerakan tembrag jagat. Ieu tembrag jagat teh memang tadi geus dipake nembrag ka Jakatarung tapi memang Jakatarung keur ngaluarkeun ajian batu karang. Mudah-mudahan ayeuna mah aji batu karang teu nempel di manehanana. Para wargi anu mulia, tumerapna pikeun Jakatarung rada oge sewak barang harita. Bah rewok ngaluarkeun gerak tembrag jagat tapi manehna gancang ingetanana kumpul deui pangacian kumpul deui eta kene disambut ku Jakatarung nyaeta bari jeung mancokeun leungeun sedengkeun leungeun Jakatarung leuwih panjang tibatan leungeun bah rewok para mitra. Atuh puguh tumerapna samemeh leungeun bah rewok keuna teh leungeun Jakatarung anu mancok jiga anu maen kuntau teh ngagebres pisan kana mata bah rewok. Bah rewok ngowowong nyeri luar biasa lantaran mata pucat tuanana. Ieu gerakan Jakatarung teh nyaeta ngahadang gerakan ti bah rewok tea. Jakatarung terus narik deui leungeuna, manehna ngusap leungeuna, manehna terus istighfar. Astagfirullahaladzim. Manehna berarti geus nyiksa batur ku jalan ngalolongan mata batur. Tapi jeung dipikir-pikir deui aing bela diri. Mugi Gusti ngahapunten dosa abdi. Ngan sakitu nyaritana para mitra Jakatarung. Harita bah rewok gugulingan, tina mata kaluar bijil getih sedengkeun duanana matana beunang ku curuk Jakatarung. Atuh tumerap napikeun bah rewok nepi kalalang sudan bakat ku nyeri. Ningali bapana dina kayaan kitu apani luar biasa nafsuna. Oh, kurang ajar sia wani-wani ngarogahna bapa aing. Bapak Pandi, sebenarnya bapak anjeun eta ku kalakua sorangan.
lain ku kalakuan kuring. Kuringan saukur ngabela diri. Wah, awak bula dere bela diri dulu. Mati-mati tadi, bapak aing gelut jeng Andika, patu tunggalan jeng maneh. Terus bapak aing nepi karuksakna, maneh nukudu tanggung jawab. Purkuntul kali tunggur, lar gagak kali tunggak. Sok seorang tarung, jelai. Baeuh teh teuing apani, abikeun kuring mah yeuh. Moal munur sasiku moal ngejat satunyang beas. Kuring tetep rek mempertahankan pamadegan kuring. Yen kuring ngabela diri. Sok sia, jaga tarung. Hayang nyaho aing. Eleh bapana aya anakna deuleu. Mang Danu barang geus lumpat teu nepi ka dinya ningali kaayaan bet aneh. Hoye. Nah, ieu nu kolotna geuning jiga keur naon ieu? Gugulingan ulu. Eta ulu siki mata nepi ka bucat kitu. Amuing. Tadi kumaha itu nya? Ulu. Harita para mitra Bahrewok di deketan anu keur awuh-awuhan deh. Aduh, ampun, dia nyeri, aduh, ampun. Abah, aduh, saya sudah ampun-ampunan, atuh dah pengintan nyeri, mada mau hati-hati di landongan, sun. Saya sekian ku abdi di landongan, kayak dipangnyarakan taimuning, kamu mopok. Kurang ajar, saya goblok. Ngahin abah, saya kain, saya. Hanya kalau aing itu ningali, saya lamun ningali, ku aing dibajeng, dah lho. Tada tudah kahoyong deh sok nulain-lain geus puguh teu ningali hayo hayang ngabajeg batur kumari siapa ye dasar rewok ieu mah sakalian ieu mah ganti ngaran atuh jadi ewolong ieu mah aduh ampun ye Bah Rewok para mitra nepi kalalang sudan demi apani nu tarung jeung Jaka Tarung para mitra sadaya. Apandi ngaluar kegerakan orai senok tapi bubuhan di Jaka Tarung geus nyampak. Hal ieu teh teu dipake ripuh pikeun Jaka Tarung mah memang kaulinan sabiasana. Para wargi anu mulia anu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng. Parang harita apandi nyerang rek notog kana panon ka Jaka Tarung. Jaka Tarung ngelok saeutik, parang geus ngelok teh manehna nyurudug neumrangku sirah pisan palebah dada pisan. Apandi tumerap nepikeun apandi nepi ka barangkat meragu sirah teh eungap sapada parita plug harita keneh labuh kurang ajar sia ari labuhna teh para wargi sadaya deukeut pisan ka Bah Rewok. Aduh saha eta nu labuh di dieu abah abdi abah apani aduh apani ujang montong dituluykeun darung jauh-jauh moal kuat kalawan Jaka Tarung leuwih hade kabur weh. Aina mah kabur gancang-gancang. Keun hayang nyaho neangan ilmu panemu jampe pamake deui. Sing jujur ujang, sing bisa ngerekeun Jaka Tarung. Lamun aya kasempetan pikeun kabur mah kabur ujang. Keun bapa mah abah mah tinggalkeun. Kari kumaha engke abah mah geus kolot, geus cuut ka hareup. Mun panon poe mah geus mengok ngulon. Sing ujang kabur ujang mah. Abah abdi hayang nepi ka panganggeusan tarung jeung Jaka Tarung. Ulah ujang, ulah ceung pamikir abah mah ujang mah ngora keneh. Luap eneh harepan pikareupeun. Kabur ujang. Jaka Tarung nya nyampeurkeun padang nyampeurkeun para mitra. Memang katingalina. Apani teh siga nu eungap tapi sabenerna mah geus cageur deui. Balang harita pisan Jaka Tarung nyampeurkeun apani jeung ngagajleng para mitra dina gerakan tojer kuda tumerapna kana jengkang aya kana 3 meter. Barang geus ngajengkang aya kana 3 meter mah habak yang paning ngabanting ka Mang Danu nu aya di dinya. Tumerapna pikeun Mang Danu nepi ka lieur lenglengan. Barang geus kitu mah peleceut manehna ngagajleng loncat ngagunakeun gerakan kidang kancana. Duka ka mana inditna para mitra tangtos ke kapayun kadongeng deui lalakon apani mah. Ayeuna para wargi sadaya barang ningali kaayaan kitu Mang Danu dina satengah teuing. Oh, itu si Kasep lompat. Reka mana, Ceng? Aduh, aya-aya dewe jelema teh. Hayu habok-habok jeprot-jeprot hayam lama. Tah sengajeprotan teh kalah lompat si Kasebelan. Terus sarita ge para mitra Jaka Tarung geus udang deui. Saeus Mang Danu antep hayang nyaholah. Nepi ka mana? Keun moal burung ditadah ku kaula. Isuk jaganing pageto ge moal burung di dagoan. Hayang nyaho meureun rek neangan ilmu panemu deui. Jampe pamake deui pikeun masagikeun dirina. Anu mata katu dadena soal eta teh jadi engkena teh naon teh jadi bibit ruruji tah saya nama tuh partekeun we sakalian salah martekeun mah Mang Danu ajak anggur ka jalan anu hade tahina kumaha yeuh Bah Rewok
Kumaha pamaksudan Andika ayeuna? Aduh. Jang Jaka. Abah teh minta diampura we, Ujang da geus sakieu kaayana na abah teh. Kumaha? Dedengnya minta diampura? Humayuanya. Aige sina kaayaan bocos hayoh minta diampura. Ampura we Ujang abah teh. Nya abah teh ngaku baheula kungsi nyiksa ka bapa anjeun, namun bener mah kartawirya teh bapa anjeun. Wabah sorangan tapi kalumpuh teh, tapi ayeuna geus cager deui, moal da kitu ge meureun. Geus keresanan nu kawas aku nu cager deui. Ayeuna abah tibalik, sakieu hayang keneh hirup teh abah teh dina kaayaan bocos, mata teu ningali. Ampura we Ujang abah teh geus moal bisa naon-naon deui. Tapi sok sanajan gitu Bah Rewok, abah ayeuna babalik pikir, tah ayeuna mah tuna kalakuan-kalakuan goreng. Pokona mah paju kalakuan-kalakuan deui. Nyeta urang kudu babalik pikir pindah kana jalan hade. Sok sanajan Bah Rewok, ayeuna geus sakitu kakolotanana, masih kena loba waktu pikeun Bah Rewok, pikeun babalik pikir. Oge meminta ka Gusti Nu Maha Suci, sangkan segala dosa perdosaan Bah Rewok dihampura dosana. Umatak Jang Jaka, aduh, abah teh minta naon teh we, kitu we, minta dihampura ka Jang Jaka. Insyaallah ku abdi dihampura Bah Rewok. Namun sok sanaos kitu, kalakuan-kalakuan Bah Rewok mu atos-atos geura piceun, geura pindah pileumpangan, nyaeta nuju kana jalan hade. Ya mudah-mudahan we atuh Jang Jaka abah teh, namun sok sanaos kitu ge abah teh minta harti nama tuturus we, kitu teh sangkeun abah nuju kana jalan hade teh aya nunang dayungan kitu teh. Insyaallah Bah Rewok. Ayeuna kumaha maksud Bah Rewok? Pinoki we Ujang abah teh minta antur we ka tempat abah nu baheula, nyaeta di desa Rewok, di desa Babakan teh. Keun bae abah mah ayeuna rek babalik pikir we. Keun bae da hirup dina kaayaan senang geus ngasaan abah teh. Aduh ayeuna mah rek babalik pikir kana jalan hade we, mudah-mudahan aya nu narima ka abah teh. Insyaallah Bah Rewok, upami abah memang aya tujuan hade, nya terek babalik pikir kana jalan hade, kabeh jalma-jalma bakal nerima abah dina kaayaan kahadean. Tah kitu we atuh Jang Jaka, anter we atuh abah teh. Hayu atuh abah, sok ayeuna ku abdi urang ceklan pananganana keun urang lanongan ka di ditu di desa Babakan. Harita Bah Rewok babalik pikir balik deui ka tempat asalna, nyaeta ka tempat di desa Babakan. Demi kaayaan di desa Babakan ayeuna parantos robah para warga sadaya. Tah ge urang lajengkeun deui ngaso heula sekedar. Sadatangna para mitra anu mulia ka desa Babakan, Bah Rewok ditampi kalayan kagumiran pisan ku kartawirya. Ayeuna kartawirya para mitra geus embung mancen tugas jadi kuwu, manehna mah geus mung deui ngudag-ngudag haliah dunya. Gumira taya papadana lir anu kagunturan madu kaurugan menyan putih. Kartawirya nyarita, "Beuteuing Bah Rewok, kaula mah teu geuneuk teu malikmeuk jang bulan 14. Sok sanajannya Bah Rewok ngaku bieu nyebutkeun yen anu ngalumpuhan kaula teh Bah Rewok sorangan. Onumadak, aduh jang kuwu. Akang teh ngarasa dosa ka jang kuwu teh geus ngalumpuhan jang kuwu aya kana dua likur tauna. Atupun kitu deui, akang teh minta dihampura we segala dosa perdosaan akang. Da ayeuna mah akang teh geus teu bisa walakaya geuning ieu, mana kitu ge meureun ieu teh. Hartina mah hukum karma berlaku pikeun akang. Baheula akang nyiksa ka jang kuwu, ayeuna akang sorangan geuninganan malik. Sarua jeung utam yang malik kabit istea ieu jang kuwu akang deuh minta dihampura we. Insyaallah Bah Rewok, sagala dosa perdosaan Bah Rewok dihampura ku kaula. Namun sok sanajan kitu, pangampura nu panghade-hade nama iwati Allah Subhanahu wa taala. Prak ayeuna geura menta pangampura ka Allah Subhanahu wa taala ku jalan ngadua. Tapi pon kitu deui kade ye, ulah kena-kena urang geus menta dihampura dar dingalakukeun kalakuan-kalakuan anu goreng patut. Da eta mah kudu dicegah Bah Rewok.
Kula teh yang panjang lebar nyarita ngan hanjakal waktu nak berubeakeun urang tuluykeun isuk dongeng manya lantaran loba keneh waktu. Kitu para mitra saur Kartawirya ge waktosna ka Bujeng Seep dugi ka dieu bae heula dongeng enteng nu judulna Jakatarung Karya Kidupang.